Ila nabiyya ba'dahu amma ba'd. Suatu iman rahimakumullah, kurang lebetan karena ayat keopat setengah terakhir tina bagian Allah subhanahu wa ta'ala dina surah Al-Fatihah tanapi salat. Di ayat keopat nerangkeun tentang Allah keneh kayak di ayat kalima sareng dugikeun ka terakhir nembe nerangkeun manusia. Ayat anu kaopat nerangkeun auzubillahi minasyaitonirrajim maliki yaumiddin. Kalimatna lamun ditinggal dina surah An-Nas kecapna pendek dengan nganggo alif malikin nas itu. Tapi pami dina Al-Fatihah panjang maliki. Bentena naon? Bentena pami malikin nasma sok diaposkeun raja naon pami malikin nasma yang merajai. Jadi lebih konotasinya maliki mah panjang mah pada kemampuannya, sedangkan malikin nas itu kepada titel atau gelarnya. Nah, ihwatimar rahimakumullah, kalimat maliki itu berasal dari kalimat malaka. Malaka itu sudah diterjemahkan ke bahasa kita milik atau juga menguasai. Kenapa? Karena orang yang sudah memiliki otomatis dia menguasai. Aya jalmi meuli motor anyar geus alus, terus we dimodifikasi, banna diganti, harupna diganti, lampuna diganti, nepikeun ka ceuk nu lain boga motor mah naon harus alus-alus motor dikitu-kitu. Tapi kan teu bisa naon da anu bogana ge anu itu. Nah, demikianlah kalimat milik itu berarti menguasai, memiliki. Anu dimiliki tidak bisa apa-apa. Kunaon? Karena dia tidak ada kemampuan sedikit pun. Nah, maka iwatimar rahimakumullah, Allah subhanahu wa ta'ala disebut malik karena dia memiliki, menguasai manusia. Nah, kalimat malik dalam Al-Quran itu disebutkan hanya 3 kali. Hiji di Al-Fatihah ayat ke-4, 2 di surah Al-Imran ayat ke-2 tu'til mulka man tasha, tapi di awalna kulillahumma malikal mulki. Bejakeun cenah Allahumma ya Allah malikal mulki. Nah, disebutna teh malik. Ya cincirining dina ayat ieu mah tidak ada celah sedikit pun bagi manusia berkuasa, berkehendak, kecuali Allah lah yang memberi manusia untuk berkuasa atau berkehendak. Nah, di ayat yang ketiga kalimat malik ini ada di dalam surah namanya As-Surah lepasnya tentang malaikat malik. Orang-orang kafir ketika di dalam neraka geus teu kuat disiksa teh. Unggal poe disiksa, unggal detik disiksa, geus nyeri dibalikeun deui kawasa deui ku Allah, jadi jag-jag deui disiksa deui. Nepikeun ka manehna ngageroan ka malaikat malik, wa nadau ya maliku liyaqdi alaina rabbuna. Ceuk atuh malik cenanya pangbejakeun ka Allah, geus we mending dimaotkeun lah daripada disiksa wae di neraka mah, mending oge dimaotkeun mah beres. Cek malaikat malik teh dijawab qala innakum makisun. Geus cicing anjeun mah bakal cicing di dieu salilana. Maka disebutna malaikat penjaga neraka itu malik karena dia berkuasa seluruhnya terhadap apa yang ada di neraka. Semua dalam pengawasan malaikat malik, tidak ada yang bisa terlepas. Nah, lamun anu ngajaga surga mah disebutna malaikat Ridwan. Nah, disebut Ridwan tina kalimat ridho, Ridwan ridho pisan. Nah, sabab anu di surga mah kabehanana dipikari ridho rek naon wae oge bebas. Radhiyallahu anhum wa radu an, tah kitu matak dinu surga mah bebas bade naon hoyong naon oge dijagaan ge ku malaikat anu ridho.
sedangkan di neraka mah ku malaikat nu ketat berkuasa sama sekali teu bisa jama-jama sanajan hayang minum oge teu bisa kajaba dibere ku malaikat minuman tina getih jeung nanah. Nah ieu timar rahimakumullah. Nah ieu 3 ayat anu nyebutkeun dina Al-Qur'an tentang kalimat malik. Ieu cincin ini ieu timar rahimakumullah yen urang sadayana ngagaduhan kawasa, ngagaduhan irodah teh teu sapati-pati angingku nalika tos dipasihan ku Allah Subhanahu wa taala. Angkatna ka dieu teh tos dipaparin ku Allah kawasana, matak aya nu teu angkat. Gugahna teh tos gugahna teras angkat salat, angkat wudu teh tos dipaparin ku Allah, tapi kan loba anu henteu angkat. Ta eta teh tos dipaparin ku Allah sebagian kecil dari irodah yang Allah Subhanahu wa taala sehingga manusia itu mempunyai kehendak sendiri dalam beberapa hal dan itu tidak diberikan kepada hewan. Hewan itu gorijah atau instingnya itu berdasarkan kehendak Allah mutlak. Mata tong dicarekan lamun aya singa anu galak dan memang kitu. Tong disalahkeun lamun aya singa nu ngarakeb domba. Tong disalahkeun tong disebut jahat dan memang kitu. Tapi manusia mah lamun aya nu ngarakeb manusia deui. Mun aya nu neunggal manusia deui sebutkeun jahat. Dan manusia mah boga akal keur berkehendak rek dilakukeun atawa henteu. Bahkan kehendak yang paling besar itu diberikan ketika manusia bisa memilih rek iman rek kufur gitu. Paman syaa payumin wa man syaa payakfur eta nu paling gede nama. Ini manusia tidak ada yang sudah da urang mah cenah ditakdirkeunna kieu henteu. Dia mempunyai kehendak untuk berubah, kehendak untuk lebih baik. Tinggal we urang aya karek hayang atau henteu. Nah, wa timar rahimakumullah di ayat keempat ini setelah Allah menerangkan Malik sebagai penguasa diidopatkan menjadi raja apa? Yaumiddin, pada hari pembalasan. Nah, sana adin di dia diartikan sebagai hari pembalasan. Padahal biasana adin mah artina teh agama. Contoh sapertos dina surah Ali Imran inna dina indallahil Islam ayat 18. Di ayat 86 pangtalepat wa may yabtaghi ghayra islami dinan jeung cisaha nu milarian agama salianti Islam. Nah, pala yuqbala minhu moal ditarima. Dalam lobana agama diartikeun. Al-Maidah ayat 3 ayauma akmaltu lakum dinakum. Tapi kunaon di dieu diartikeunana teh adin teh sebagai hari pembalasan. Nah, di sini Allah Subhanahu wa taala sedang menerangkan bahwa Allah nanti akan berkuasa penuh terhadap manusia pada hari kiamat, pada hari akhirat ketika manusia akan menerima pembalasannya. Pembalasan atas apa? Pembalasan atas manusia itu sama tidak kehendaknya dengan yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena agama itu, adin itu adalah jalan supaya manusia menyamakan kehendaknya dengan kehendak Allah. Itu disebut agama teh. Maka dina surah anu sanesma di ayat 52 surat An-Nahl sebatkeun lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa lahu dinu wasiba afa ghairallahi tattaqun. Kemilik Allah nu aya di langit jeung aya nu di bumi jeung kabehanana taat ka Allah. Adina teh diartikeunna taat ka Allah. Afa ghairallahi tattaqun. Nah kasalian ti Allah aranjeun ngarasa sieun. Nah maka adin ini, agama ini adalah jalan supaya kehendak manusia sami jeung kehendak Allah. Anu sami kehendak manusia jeung kehendak Allah nu disamikeun melalui agama disebutna jelema taat.
anu kehendakna teh teu disesuaikeun jeung agama Allah disebutna durhaka, maksiat, sabab kehendakna teu sarua jeung kehendak Allah, teu nurut, teu ngalaksanakeun aturan-aturan agama gitu. Tah salat teu salat, tah ngaji teu ngaji, tah nepikeun ka perkara-perkara nu kecil di dalam kehidupan sehari-hari diatur ku agama, eta teh dina raraga ngadidik supaya kahayang urang sarua jeung kahayang Allah gitu. Tapi kan ka urang teh da bisa leumpang abus ka masjid kencah heula, nah make katuh heula keun nyaruakeun kahayang urang jeung kahayang Allah dan dititah carana aya dina agama. Engke di akhirat di hari pembalasan Allah teh rek ngahukum, rek ngabalas jelema teh melalui apa? Melalui agama patokanna teh. Cing ieu dititah itu, datang Al-Qur'an, datang ayat ieu, contohna geus aya Nabi Muhammad jeung we sebutna agama, tah jalma teh bakal dihisabna teh lumantung kana kataatan dina ngalaksanakeun urusan-urusan agamana. Teu aya anu kawasa saeutik pun. Nah, invitornya yauma la tamliku nafsun li nafsin say'an wal amru yauma idin lillah. Dina hari eta jalma anu kawasa saurang ka dirina masing-masing cenanya wal amru yauma idin lillah. Jeung kabeh urusan dina eta hari pembalasan semuanya adalah milik Allah. Urang teu bisa kakawasa kumaha dina nalika harita ning harepan Allah. Pembalasan ka Allah Subhanahu wa taala, baik akan dibalas baikan, jelek akan dibalas siksaan. Nah, ieu iman rahimakumullah, maka Allah Subhanahu wa taala disebutkan Maliki Yaumiddin ini adalah satu peringatan bagi diri kita. Yang urang teh hirup teh ulah sakahayang urang. Kudu cocok kahayang urang teh jeung kahayang Allah. Da teu aya kahayang Allah anu ngarugikeun keur jalma. Lolobana mah nu ngarugikeun jalma teh kahayang manusia sorangan gitu. Dididik ku Allah Subhanahu wa taala sangkan taat teh sabab eta teh kamaslahatan keur jalma, lain kamaslahatan keur Allah. Didik kita salat, ngadidik urang jujur. Timimiti rek salat lagi geus dididik jujur. Kan aya nu apaleun teu urang hitut atawa henteu, urang wudu atawa henteu. Tapi kan misalna hitut ini sorangan balik sorangan teu dititah teu naon, ngadidik kajujuran. Lamun geus kajujuran jalma terbiasa dina hirupna. Nah, maka ketika kita dididik dengan agama, maka implikasina efekna teh balik deui ka urang. Agama teh bakal karasana ka urang. Dan cek Allah ge lamun dikersakeun kafir kabehanana di alam dunia moal ngurangan kana kamaha muliaan Allah Subhanahu wa taala ngan urang sorangan anu rugi. Nah, iwat iman rahimakumullah, maka tidak layak manusia itu sebenarnya disebut sebagai raja, disebut sebagai penguasa kalau tidak membawa kehendak Allah di dalam mengurus manusia. Nah, Allah teh senanya ana maliku yauma idin qaula malik raja pada hari ini. Mana cenah pangeran-pangeran anu baheula ku anjeun dituturkeun teh. Maka ikhwati rahimakumullah, pemimpin itu berat kalau tidak melaksanakan sesuai dengan aturan atau dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Karena pada dasarnya dia bersedia mengambil, mengurus manusia yang lain tanpa ada aturan dari Allah, berarti aturan sorangan, aturan manusia sejen, aturan kayang sorangan nu diterapkeun nalika ngurus jelema nu sejen. Dan ini yang dialami oleh Namrud, ini yang dialami oleh Firaun, dan semua yang diberikan Allah Subhanahu wa taala kuasa menjadi raja loloba nama geningan ngan ukur berbuat dolim, berbuat aniaya. Maka ingat buat rahimakumullah, urang sadayana ngan ukur dipaparin kawasa jeung kawasa ieu teh dina raraga nyaruakeun kana kahayang Allah Subhanahu wa taala. Kumaha carana? Diajar ilmu agama, sabab eta hiji-hijina cara urang sadayana saruakeun kahayang urang jeung kahayang Allah.
Diajar di mana agama sumbernya jelas, mentin tina Al-Qur'an, tina hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah ke urang lajengkeun dina aya sarajengna. Aku qouli hada wa astagfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.